Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Al-ayah ayat tamimil ayah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hadaratis salatu falyu'adzin lakum ahadukum. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. La ilaha illallah la mawjuda wa la ma'buda wa la matluba wa la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah la haula wa la quwwata illa billah. Jamiatul muslimin wal muslimat, para hadirin wal hadirat, para bapak ibu, remaja, ahli pengajian musala Baitus Sa'adah, anu ku pribados dipi hormat, mudah-mudahan sadayana teras-terasan dipaparin hidayah sareng taufik Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sabadana nembe muqaddimah dipayunkeun hamdalah sareng aosan shalawat. Salajengna pribados wasiat khusus kanggo diri pribados umum kanggo sadayana dina ningkatkeun katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam aktivitas diukur ku standar kemampuan masing-masing. Mudah-mudahan termasuk malam ieu urang kumpul di ieu tempat di mushola Baitus Sa'adah dalam rangka pengajian rutin setiap malam Selasa. Eta termasuk salah satu upaya urang untuk meningkatkan kualitas ketakwaan orang ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ungi ieu pribados bade ngaoskeun pasal anu berkaitan sareng azan sareng iqomah, kata Nabi sok disebut ku urang mah qomat. Azan jeung qomat aya dua definisi. Satu definisi menurut istilah bahasa atau lughah, dua istilahan menurut pandangan syariat agama. Jadi selalu hal-hal anu berkaitan jeung kehidupan urang anu aya patalina jeung peribadahan itu definisinya selalu ada dua. Satu menurut lughah, dua menurut istilah. Lughah itu artinya bahasa. Ya mungkin untuk orang Indonesia, suku Sunda, karena memang lahirnya Islam itu di Arab, Al-Quran dengan bahasa Arab dan nabinya pun nabi orang Arab, otomatis bahasana Arab. Dan nama daripada syarat dan ketentuan beragama pun mungkin kebanyakan dari bahasa Arab. Terus dibawa ke Indonesia, maka perlu aya perpindahan bahasa tina Arab karena bahasa Indonesia atau bahasa daerah seperti Sunda atau Jawa. Nah, ari azan menurut lughah atau bahasa dengan kata lain adalah al-i'lamu. I'lam hartosna pemberitahuan, atau bisa juga dengan i'lanu pakai nun.
Itu pengumuman azan itu. Tetapi menurut syara, menurut agama, menurut ilmu fikih, yang namanya azan itu adalah ma urifa minal alfadil masyhurati fihi ma, adalah sesuatu yang sudah dikenali dengan lafad yang sudah masyhur dalam ketentuan azan dan iqamah. Dan kebetulan pernah terjadi hal tentang azan, bahasannya lumayan viral karena ada seseorang yang salah mengatakan atau mungkin keceplosan membandingkan azan dengan suara yang kurang baiknya, dibandingkan anak salah kalah karena hal anu jelek, ya akhirnya lumayan ngundang protes, kritik, saran dari segenap umat muslimin dan muslimat. Dan azan lamun ku urang bisa dibahasakan itu adalah hidayah. Hidayah itu artinya petunjuk, huda, hidayah. Setiap ada azan itu ada hidayah. Jeung jalma nu ngadenge adzan berarti ngadenge hidayah. Cuman pada akhirnya ada yang Allah sekaligus berikan dia taufik, pertolongan untuk reaksi daripada azan tersebut, yaitu sholat. Aya deui orang anu mendengar hidayah tersebut tapi Allah tidak ngasih dia taufik, ongkoh we azan manehna gitu ya. Nah itulah berarti jelas hidayah milik Allah, taufik pun milik Allah. Tidak ada seseorang pun yang bisa menentukan untuk dua hal tersebut. Makanya berbahagialah orang-orang yang pada posisi yang baik menurut agama. Bahagiana naon? Hakikatnya pilihan Allah. Dari mulai petunjuk melakukan kebenaran sampai melakukan kebenaran itu sendiri, kita la haula wala quwata. Tidak ada daya dan tidak ada kekuatan illa billahi, kecuali dengan pertolongan Allah. Makanya orang yang ada di posisi baik menurut Allah, menurut agama, berarti dia terpilih oleh Allah untuk meraih hidayah jeung taufik. Azan bukan perintah Nabi. Makanya al aslu fihi ma al ijma. Asal daripada azan tersebut terdapat daripada ijma. Ijma itu kumpulan, kesepakatan. Al-Masbuk yang sudah terdahulu biru yati Abdullah bin Zaid, karena mimpinya Abdullah bin Zaid. Jadi bukan perintah Nabi, azan itu adalah datangnya dari mimpinya Abdullah bin Zaid yang sudah semua pada tahu kisah tentang ini. Kenapa Abdullah bin Zaid? Beliau bermimpi di suatu malam setelah bermusyawarah, ya. Lailatan tusyawiru fima yajma'un nas. Sahabat Rasul pernah suatu ketika bermusyawarah terkait hal bagaimana caranya mengumpulkan manusia untuk melakukan sholat. Wahia kama fi sunani Abu Dawud, dan terdapat dalam sunan Abu Dawud an Abdullah, dari Abdullah bin Zaid berkata, lama amaron Nabi sallallahu alaihi wasallam bin naqusi, ketika Nabi memerintahkan sahabat untuk menabuh lonceng, untuk memberitahu manusia akan datang waktunya sholat. Rasul perintahkan untuk menabuh lonceng. Dan di agama yang lain sekarang masih berlaku ya, untuk memberitahukan waktu ibadahnya itu dengan cara memukul lonceng. Ya akhirnya loncengnya apa gede-gede gitu kan.
anu nakolna make kayu dung itu ya. Itu Rasul pun ke situ. Karena agama selain pada Islam pun sebelumnya ada, sebelum Nabi sudah ada agama. Islam itu adalah nama untuk agama orang-orang yang menyembah Allah dan mengikuti para nabinya. Jadi di atas pun Nabi Adam, terus Ibrahim, Ismail, Islam semua. Dan orangnya Muslim. Adapun terjadinya Yahudi, Nasrani itu hanya bagian saja. Yahudi dari Yahuda, Nasrani itu dari suatu tempat yang masyhur di zamannya, di zaman Nabi Isa alaihi salam, dan sekarang dijadikan agama. Tapi jangan heran, di Islam pun banyak orang yang bikin agama. Label daripada Islam itu dikasih embel-embel. Ya tergantung bagaimana kegiatan, keyakinan, dan pengambilan dalil dari masing-masing ajaran tersebut. Aya Islam kejawen, aya Islam sejati. Ya kalau Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama, Perti, Persis itu mah ormas, organisasi. Ya. Dan sewajarnya tidak ada perselisihan karena semuanya datang dari Islam. Tapi kalau sudah dinamakan kejawen, sejati, jasun, itu datangnya dari pikiran manusia masing-masing. Ya sebenarnya orang oge bisa lamun hayang nyin agama mah. Sok we sapinter-pinterna ngadenge syariat agama olah ku otak urang nu kaharti bejakeun ka batur ngartieun milu. Nyata, ayeuna keur rame di media sosial. Dengan mudahnya, dengan gampangnya, dengan entengnya tanpa berdasarkan ketentuan yang harus dilakukan, menterjemahkan Al-Qur'an, menterjemahkan hadis dengan pola pikirnya sendiri. Bagi orang yang cocok dengan dia, ya ikut. Sebut we ieu mah jero pemahaman agamana, lain jero beda cara pemikiranana. Lah sebetulnya di jero-jero ge angger balik nama kadinya ai bener mah. Nya teh nafsirkeun Al-Qur'an versi ayat anu ceuk ulama tafsir ieu ka dieu ceuk ulama tafsir itu ka ditu masing-masing punya dasar. Tah ieu hadis Nabi na kieu, ijma ti para sahabat na kieu. Nya teh aya nu nyebutkeun naon namina teh salat anu disebut sholatil wusta. Ada yang bilang itu sholat asar, ada yang bilang itu sholat maghrib, ada yang bilang itu sholat isya, sholat subuh. 5 sholat itu ada di sholatil wusta. Nah orang yang mentafsirkan Al-Quran dengan sholat wusta itu masing-masing punya pegangan dalilnya. Sekali tafsir anu mah wusta sholat asar, sebab pernah Nabi anu lupata kadinya. Ai cara berpikir sorangan mah bisa-bisa agama nyarian masing-masing. Jangan berpikir agama itu dengan akal, tetapi terima juga dengan keimanan dan paling tidak harus ada landasan dalil. Makanya cari guru yang nasab keilmuannya sampai kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Enggak usah kita harus 1, 2, 3 terus nyampe, enggak usah. Cukup yang masyhurnya saja. Kalau guru kita pegang madhab Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali itu sudah jelas ke Rasul. Lamun eueuh tina imam anu opat, ada imam yang lain kalau memang masih nyambung ke Rasul terus lanjutkan. Tetapi kan imam pikiran anak sorangan. Cek manehna benerna kieu ieu nafsirkeun teh di teangan tina madhab ieu eueuh tina madhab itu ngajalurna ka mana ieu mikir bener eta mikir nu mantak kaharti ku akal eta bakal aya perbandinganna nya ieu nu ngumpul sakieu ieu cara berpikir A B C D mungkin aya nu sama dan mungkin juga aya nu beda. Cara pemahaman agama bukan seperti itu. Makanya hati-hati ayeuna pengajian itu bukan hanya di masjid, bukan hanya di musola,
termasuk di media sosial. Malah lebih ramai di media sosial. Entak pantes we masjid sepi, musola sepi, majelis taklim sepi, para rindah ngaji ka media sosial. Ngeunaheun ngaji di media sosial mah bari nangkarak bisa, bari dahar bisa, bari ngopi bisa, bari tata ranjang pakai kolor hungkul gak bisa. Gitu ya. Emang itu beradab? Tidak. Lamun urang hayang udag pinter, rarasaan iblis moal ka udag kapinteran anak urang. Leuwih pinter keneh iblis daripada urang. Tapi iblis nggak punya adab. Nah, makanya cari kelemahan iblis supaya orang menang dengan cara beradab, bukan berilmu. Ngan paling tidak adabna nu dibimbing ku ilmu. Nah, ieu Abdullah bin Zaid dina sabadana diperintah ku Kangjeng Nabi ngagunakeun lonceng untuk mengumpulkan manusia ketika waktu sholat datang. Beliau tertidur dan dalam tidurnya tofa bi wa ana naimun. Tofa bi berkeliling di seputarku wa ana naimun dan aku dalam keadaan tidur. Kalau orang ketika tidur melihat, berarti dia sedang bermimpi, ya. Makanya nuker sare nempo. Berarti nempo di dalam mimpi. Nempo saha rajulun yahmilu nakusan. Ada laki-laki yang sedang membawa lonceng. Fi yadihi di tangannya fakultu, kemudian seorang Abdullah bin Zaid naros, ya Abdullah atabi unnakus, wahai laki-laki hamba Allah, naha eta lonceng rek dijual apa moal? Ieu keur dina ngimpi nanya. Ceuk si lalaki nu nyekel lonceng teh wa matasna'u bihi, ai kitu jang naon maneh meuli lonceng? Dijawab ku Abdullah bin Zaid dalam mimpinya, nad'u bihi ila sholati. Kami disuruh ku Rasul untuk menabuh lonceng supaya manusia berkumpul melakukan sholat atau memberitahu waktu masuknya sholat. Tiba-tiba si laki-laki tersebut berkata, awala adulluka ala ma huwa khairun min dzalika. Wahai Abdullah bin Zaid, apakah kamu mau tahu apa yang lebih baik daripada menabuh lonceng untuk memberitahukan waktu sholat? Aya nu leuwih alus daripada nangkol lonceng hayang nyaho teu? Kitu ceuk si lalaki eta dina jero ngimpi teh. Faqultu lahu bala, oh pasti, mun aya nu leuwih alus abdi hayang nyaho. Padahal eta nakol lonceng itu perintah siapa? Nabi teu nyuruh adan, nyuruhna nakol lonceng. Tetapi kaimpikeun ku Abdullah bin Zaid dina mimpina eta rek meuli lonceng dengan maksud untuk memberitahu waktu sholat. Ternyata si orang yang pegang lonceng kalah ka kitu ngobrolna. Ini jangan-jangan laki-laki ini siapa gitu nya. Teu kudu dipikiran nganu jelas ceuk ieu lalaki takul lamun rek ngumpulkeun orang untuk sholat atau memberitahu bahwa tanda masuknya waktu sholat, omongkeun kieu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah ila akhiril azan, nepikeun ka akhir azan. La ilaha illallah. Itu dibejaan ku laki-laki di dalam mimpi. Summa astakhiru anni ghaira ba'idin, lalu kemudian lalaki eta ninggalkeun abdi ceuk Abdullah bin Zaid. Henteu jauh tapi bari mangkat ngobrol deui. Wa taqulu idza qumta ila sholati, jeung ucapkeun ku anjeun di mana-mana anjeun rek ngadegkeun salat. Nu dimaksud adalah lafaz iqamah. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, lengkap. Qad qamatis shalah. Nah, lalu kemudian
Falamma asbahtu, bangunlah dari tidurnya Abdullah bin Zaid, ataitun Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang ka Kangjeng Nabi, rek ngabejakeun bahwa suruhan atanapi tugas di Kangjeng Nabi teh ternyata harus digantikan di dalam mimpi mah. Aya nu ngusulkeun, fa akhbartuhu bima raaitu, lalu kemudian aku ceritakan apa yang aku impikan ka Kangjeng Nabi. Kumaha Kangjeng Nabi? Innaha la ru'ya haqqin insyaallah. Itu adalah mimpi yang benar andai kata Allah berkehendak. Itu ya. Cek Nabi, itu adalah mimpi yang benar kalau Allah berkehendak. Nah, ini jadi rujukan buat kita. Ulah nemen-nemen teh ngandel kana ngimpi. Sok aya orang nu hirupna teh ditangtukeun ku ngimpi. Nya teh ngimpi menang anu bakal anu, ngimpi kieu bakal ieu, wah terus jadi ahli takbir mimpi. Jangan. Terus apakah semua yang ada di dalam mimpi kita itu adalah baik? Pilihan we ke urang. Lamun kira-kira reaksi atawa efek nangkena bakal baik ka urang, silahkan, berarti itu mimpi benar. Walaupun kadang mimpi eta siga nu bener tapi salah. Siga nu nitah bener tapi nitah salah. Kira-kira na teu kaharti ku akal mantong dilakukeun, mun kaharti ku akal karak lakukeun. Suatu ketika ngimpi kade maneh eta tangkal jambu nu aya di hareupeun imah kudu dituar, sabab eta teh tempat cicingna jurig. Nah itu kan ai hudang teh reuwas buru-buru we nuar tangkal jambu, teu kaharti naon urusanana tangkal jambu jeung jurig kitu nya. Kadang sok aya nu kieu ngimpi eta, saya adalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Rek merekeun jampe ka maneh supaya diwirid ku maneh. Kalimatna adalah saumpamakeun alus ya, sholawat kah, asmaul husna kah, dzikir kah, Al-Qur'an lah, kalimatna alus. Baca sholawat anu, baca asmaul husna anu, nanti kehidupan kamu akan semakin kaya, semakin sukses. Nah eta nu teu kaharti. Manya beung harti bangkuladang wiridan. Gitu nya. Keur urang mah henteu kaharti, lain level urang, lain eta mah level batur. Nah kira-kira ujung-ujungannya nyesatkeun entong. Ya kalaupun mau kita mengamalkan wirid yang terdapat dari mimpi silahkan, tapi tujuannya jangan yang itu, pindah. Ya, hati-hati. Sok aya ka abdi nu curhat atanapi nu naroskeun, Ustaz, abdi ngimpi kadatangan anu sina maca sholawat sekian, cek abdi bacakeun. Sok wiridkeun da alus maca sholawat mah. Ngan cenah eta teh supaya urang tujuan tah kalau bae eta nu gorengna, tujuanana lain kadi. Jangankan hanya sebatas eta, hukum ladang ngimpi jeung hukum syariat nu aya tetep fikih nu meunang, syariat nu meunang. Pernah kan nya didongengkeun suatu ketika aya ahli ibadah, ulama, jalmi saleh, jalmi bersih, batur-batur mah geus mararangkat ka masjid rek salat Idul Fitri, ari kiyaina teu mangkat. Ari cek jamaah teh yang kiyaina sigana pohon nu kasare ieu, rek mulai salat Id. Ditareang weh ku murid-murid, "Mama, hayu gerak ka masjid rek salat Idul Fitri teh ya. Panaina teh lebaran." Kumaha cek mama? "Lebaran isukan, lain ayeuna." Moal batur rugi nya geus sarapan pan tadi, geus ngopor, geus nyieun kupat. Nah geuning kitu mama, mama keur peuting ngimpi teu kagok cek Kangjeng Nabi. Ngimpi teh lebaran teh Senin lain Minggu. Tapi mama dipikir-pikir dibulak-balik lamun dihitung ku ilmu hisab dan bener lebaran teh Minggu lain Senin. Diriungkeun we, nu meunang mana? Nu make hisab lain nu make ngimpi. Sanajan ngimpina cenah jeung Kangjeng Rasul. Nah pan urang mah kakarak aya di alam syariat. Ya, levelna lain level alam ngimpi. Gitu. Jadi tidak semua yang kita impikan akan berimbas di kehidupan nyata. Ulah kena jadi hoream sagala-gala gara-gara mimpi, usaha embung, kasab embung, gara-gara naon ngimpi rek beunghar saminggu deui. Dongeng eta nya sesat. Nah, ini ngimpi bagus nu nganilai Kangjeng Nabi. Tuluy sabadana cek Kangjeng Nabi eta ngimpi teh ngimpi bener insyaallah. Qum ma'a Bilalin fa'alqi alaihi ma ra'aita.
berdiri bareng Bilal. Bejakeun ka Bilal naon anu ku anjeun kaimpikeun tuluy berekeun eta kalimat azan ka Bilal. Suruh adzan itu dilakukan oleh Bilal, fa innahu anda sautan, karena Bilal adalah suaranya kencang. Jadi ketika itu Bilal terpilih jadi muazin karena suara Bilal lantang. Apan baheula mah can aya speaker. Nya can aya toa. Jadi neangan anu sorana tarik. Ayeuna mah sarua wae rek nu sorana lalaunan, rek nu sorana tarik dikana speakerkeun nya sakitu we. On. Nyadikeun bae nu adan aki-aki, nu tarik aki-aki ge naon sababna make toa. Ngan alusna mah adan nu ngeunaheun, ameh batur betah ngadengekeunana. Ulang kena dicarekan nu adan teh. Hariwang ngadenge adan teh teu ngeunaheun. Nah, jadi tungtungna adan nu kasalahkeunana, ya. Sok nu rada enakeun. Faqumtu ma'a Bilalin faja'altu alqihi alaihi fayu'adzinu bihi. Terus dipasihkeun ka Bilal ieu ku Abdullah bin Zaid, terus we subuh teh Bilal teh adan dengan sekeras-kerasna ngan adan baheula mah teu siga ayeuna. Ayeuna mah nangtung di pangimbaran yang hareup ka kulon nyekelan mik. Allahu Akbar teu ka mana-mana. Tapi suara ke mana dulu mah henteu. Bilal itu lompat ka ditu Allahu Akbar, lompat deui ka belah kaler Allahu Akbar, lompat ka belah wetan neangan tanah nu lebih tinggi. Itu dawuh speaker. Nah, mun ayeuna kitu paling disengsirikeun baturnya lelumpatan Allahu Akbar. Ngan sok aya tah nu niru. Duka tah abdi teh acan mendak keteranganana. Mun adan teh mengkol tubuhna teh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu la ilaha illallah kabelah kaler. Asyhadu la ilaha illallah kabelah kidul. Cek abdi dasar wae soal namanya gitu. Kan paling tidak berenang miluan ibadah lah badanna miluan gerak. Nah, setelah itu kadangun ku Sayyidina Umar bin Khattab ieu adan Bilal. Yang berenang aneh ieu suara. Naon ieu zikir naon ieu pan kakarak aya azanna ge. Pasami adalika Umar bin Khattab wa huwa fi baitihi. Umar padahal di rumahna tapi kadangun lumayan jauh. Fakharaja yajurru ridaahu, lalu kemudian Sayyidina Umar keluar dari rumah dan menggunakan sorbannya. Wa yaqulu jeung Sayyidina Umar nyarios walladzi ba'atsaka bil haqqi ya Rasulullah, demi Allah anu geus ngutus ka anjeun kalayan bener ya Rasulullah, laqad ra'aitu misla ma ra'a, kami oge ngimpi sarua keur peuting kana suara anu ieu. Sayyidina Umar pun ikut mimpi, bukan hanya Abdullah bin Zaid. Maka saur Kangjeng Rasul falillahil hamdu, berarti sudah jelas nyata bahwa itu adalah kalimat yang benar digunakan untuk azan, hanya milik Allah lah segala pujian. Kan tadi manaon? Hadza ru'ya hakun insya Allah. Ini mimpi benar kalau Allah berkehendak. Tiba-tiba Sayyidina Umar datang mengatakan bahwa mimpinya sama, maka langsung Rasul menjawab falillahil hamdu, segala puji milik Allah. Qila ra'aha bid'atu asyara sahibiyan. Diceritakan lagi ada 17 sahabat yang bermimpi sama. Ra'aha bid'atu asyara sahabiyan, yang bermimpi seperti itu 17 atau mungkin 7 ya, benar. Bid'atun itu 7 pakai do. 17 sahabat bermimpi sama. Maka alhamdulillah sampai sekarang adzan seperti itu. Berarti awal mulanya azan untuk memberitahukan masuk waktu sholat. Aya we nu nanyakeun, yeuh ari adan mah keur panggilan anu sholat, lain nu maot di jero kubur. Gitu kan? Aya. Azan itu memberitahukan waktu sholat. Ada kalimat mengajak sholat, sebagian, tidak keseluruhan. Ayeuna kunaon diazankeun ka nu maot, da moal daekeun sholat nu maot.
Aya deui nu diazanan teh nu kakarak lahir borojol diazanan katuhuna dikomatan kencana salat moal eta orok moal berarti tong diazanan da azan mah keur salat hungkul anu ngomong kitu ngopina kurang jauh. Nah, itu dipikirna ku akal doang. Karena fikih atuh lain aturan cek akal hungkul. Ya memang sebetulnya henteu nyambung. Lamun ayeuna azan keur nu maot. Nya teu? Teu nyambung ngabejaan waktu salat ka nu maotnya telat atuh. Atawa ayeuna ngaazanan ka orok, naon urusanana? Henteu nengetkeun bahwa kalimat anu aya dina jero adzan itu kalimat yang terbaik. Ada kalimat takbir, ada kalimat syahadat, nya teu aya kalimat tahlil. Meureun ngeunaheun mun dibejakeun atanapi diharewoskeun kana ceuli orok. Mudah-mudahan dengan harapan tembus kana jajantungna kalimat nu awal dan pertama kali terdengar adalah kalimat Allahu Akbar sebelum terkontaminasi dengan kalimat-kalimat yang buruk di masa depannya. Geus dibere naon? Protek kekebalan. Ku Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, makanya di dieu wa qad yusanu al adzanu li ghairi sholati jeung terkadang disunatkeun naon adanu adzan li ghairi sholati pikeun selain daripada salat. Eta cek fikihna kitu. Sanes jeung Kangjeng Nabi. Cek Kangjeng Nabi nage adzan mah teu marentahkeun. Berarti hadis naon namina? Hadis takriri. Nabi teu nyuruh, Nabi teu nyaram, tapi Nabi menetapkan. Da sumpingna tina ngimpi Abdullah bin Zaid bahkan ngimpi na Sayyidina Umar lalu kemudian ku Rasul iya betul. Nah itu bukan hadis perintah, bukan hadis larangan tapi hadis penetapan saja. Nah, hadis juga ya ulah nyebutkeun eueuh hadisna Quran naon hadisna perintah adzan. Iya. Ngan bukan bentuk perintah tapi penetapan. Kama fi adzanil mahmum wal masru wal ghadban seperti ngaadanan jalma nu pingsan, adzan ketika datang marah yang berlebihan. Jadi lamun urang ambek ieu ka saha we ambek adzan. Maneh sorangan sok adzan, waya kumaha we bebas. Ngantong kana speakerkeun bisi kadengieun batur ieu waktu salat naon meureun wayah kieu. Ari guru abdi mah merintahkeun lamun urang ambek teu katahan wudu. Setelah wudu rasakeun leungit teu ambekna. Teu leungit keneh wae salat. 2 rakaat bebas salat apapun. Insyaallah marahnya turun. Kan lamun geus wudu ambek keneh wae, geus salat ambek keneh wae teu leungit-leungit wae ieu bener-bener ieu. Ya, teu eleh ku wudu, teu eleh ku salat bahaya eta sifat ambek. Terkadang azan dilakukan karena ada sesuatu kejelekan, keburukan yang dibuat oleh manusia. Termasuk di dia oleh selain daripada manusia. Wa inda tagulul gailan ay tamrodul jin. Ketika jurig, gailan itu jurig. Anu nipu daya seperti halna nu kasurupan, nu kasarumahan, nu kerasukan. Nah itu aya jurig asup. Tegasna tamrodul jin, kejahatan jin. Bahasa syaitonim marid aya dina surat Al-Hajj ayat 3. Artinya kejahatan setan. Setan itu adalah jin yang kafir. Kadang sok asup ka jelema ngaganggu ubarana ku azan. Sugan we salatnya eta teh geus diadanan mah mangkat wudu jurigna teh. Wa huwa wal iqamatu fi udunail maulud. Begitupun pula azan dan iqamah sunat dilakukan di 2 telinga bayi yang baru terlahir. Ya, ay fayu'adinu fil yumna. Maksudnya azan di telinga kanan, wa yuqimu fil yusra dan iqamah di telinga kiri kama sayati fi mahalihi insyaallah taala ke depan aya penjelasan khususnya tentang hukum azan di telinga kanan dan iqamah di telinga kiri untuk bayi yang baru lahir. Itu sunat.
Wa khalfal musafiri, dan sunat azan dilakukan di belakang orang yang hendak bepergian. Bang Ahmad gambar gitu nya. Kerek ngabesan di azanan. Kerek mangkat azan di belakang. Noreka Mekah, umroh, haji di azanan. Ini Fathul Muin halaman 61 hukumnya sunnah. Bagus. Jadi sudahlah. Sekarang puguh landasanana ya, walaupun bukan Quran, walaupun bukan hadis, tapi kita lebih percaya kepada para ulama yang tentu ilmu dan fahamnya lebih tinggi daripada kita, bahwa hukum azan di luar sholat ada yang disunnahkan. Seperti ketika ayeuna gangguan ti makhluk halus, terus ayeuna bahkan di indal harik ketika terjadi kebakaran. Ya. Tapi urang nu pangheulana nyaho mah ujug-ujug adan. Ya banjur heula nyaho cai ulah ayu we adan yang ngagedean atuh. Sok sabari adan atuh sabari mawa cai. Ya, ulah ongkoh we adan batur keur ngagudar-gudar sambil memadamkan api sambil juga azan. Tapi di dia untuk angin besar dan hujan besar tidak ada ya di dia. Kadang sok aya orang lamun angin terlalu besar takut azan dia. Ngan dipikir-pikir deui teu aya kalimat nu salah kok dina azan. Ayeuna urang azan jam 10 isuk saumpamakeun ya, lain waktu salat aya kalimat hayya 'alas shalah. Sahanunya jam 10 beurang aya nu can salat subuh. Nya teh tadi kaberangan. Pantes kene sok adzan we kumaha tengah peuting jam 1. Allahu akbar hayya 'alas shalah buat teh aya nu can salat isya. Gitu nya. Jadi tetap dibawa ke mana-mana ge nyambung. Silahkan azan. Nah di dia yusannu alal kifayah, sunnatnya sunnat kifayah. Sebelumnya ada pernah kita dengar fardu kifayah. Fardu kifayah itu fardu yang bisa dilakukan oleh sebagian. Begitupun azan iqamah sunnahnya sunnah kifayah, boleh dilakukan oleh sebagian orang, yang lain tidak usah melakukan. Wa yahsulu bi fi'lil ba'di, dilakukan oleh seorang saja. Jadi kieu tuh sa masjid geus aya adan sakali teu kudu azan deui, berarti mun azan kadua kali teu sunat. Geus aya nu adan deui tanu kadua teu sunat. Geus aya nu qomat deui itu teu sunat. Untuk kepentingan umum, tapi nanti ada untuk iqamat itu kepentingannya pribadi masing-masing. Azan wa iqamatun li khabari sahihaini, karena ini ada hadis yang sahih. Nah, di sini baru ada perintah Nabi, tadi mah tidak. Menciptakan azan itu bukan ciptaan Nabi, tapi setelah sahabat bermimpi azan itu seperti itu, barulah Nabi menguatkannya. Idza hadaratis sholatu falyu'adzin lakum ahadukum. Apabila datang waktu sholat, maka azanlah salah seorang dari kalian. Ini baru perintah. Setelah ada instruksi kalimat hasil mimpinya Abdullah bin Zaid dan juga sahabat yang lainnya. Lidzakarin walau sobian. Ingat, azan itu untuk laki-laki. Nah, walaupun anak kecil. Walau sobian, walaupun anak kecil, silahkan. Bahkan dianjurkanlah, ya, dianjurkan budak leutik tetah adan cenah ada. Lalu kolot we hayu budak leutik hayang adan teh ulah. Cicing budak mah kolot nu adzan. Kemun kolot mah rek sanu ngagantianana. Pan aya budak mah panjang keneh umurna nya secara syariat. Jadi lila keneh ta adzanna ka hareup. Ieu mah aki-aki deui pas nu ngagantian budakna teu bari saeun da teu diajarkeun azan. Abdi pernah keur ahli tukang azan. Eta di kerjaan digawean gitu nya ku orang dewasa di masjid eta. Kan ada stand mic teh borat teh tetenya. Karena mic-na teh sok robah wae gegresekan, abdi rek ada nu dibikeun lain mic na hungkul jeung stenna, mangka paling abdi leutik keneh kieu we dikana beuteungkeun kitu tah. Tapi ka ayeuna dendemkeun eta ka jelema eta. Tapi sanes-saha masih kerabat abdi keneh. Nah itu keur urang pantes jeung bahkan kudu lah ajarkeun anak laki-laki urang azan. Untuk laki-laki saja, perempuan bagaimana hukumnya ada nanti ada ke depan. Munfaridan, sendiri, wa in sami'a azanan
walaupun orang tersebut pernah mendengarkan azan min ghairihi dari orang lain alal mu'tamad. Tetap hukum azan sunat walaupun bagi orang yang sudah mendengar suara azan. Ngantong diperdengarkan ka batur keur ngaazanan sorangan. Tadi lohor pas jam 12 aya adzan. Ai urang kakarak salat jam 1 mangkat ke masjid pek adzan. Tapi jang sorangan tong dikana spekerkeun. Sunat hukumna masih sunat azan lalu kemudian iqomat. Itu menurut kaul yang dipegang teguh. Khilafan lima fi syarhil Muslim, lain lagi dengan orang yang berpendapat dalam syarah Muslim, na'am in sami'a adzanul jama'at tu in sami'a adzanal jama'atu wa arada shalah mahum lam yusannu lahu alal aujah. Kalau sudah ada satu kali azan dan jamaah mendengar semua, maka sudah tidak sunat untuk azan lagi. Azan lain hanya dengan qomat, ya. Kalau qomat masih sunnah. Rek salat di orang teh jam 1:30 karek rek salat lohor. Datang kamu sholat sorangan ya, Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Duaan ya, qomat heula Allahu akbar. Itu masih sunat. Kalau azan cukup satu kali. Limaktubatin hanya untuk sholat fardu. Walau faitatan, walaupun sholat fardunya yang luput, artinya kodok. Duna goiriha, tidak sunat adzan untuk lain sholat fardu. Ulah ya adzan duha ulah. Jam 7 adzan non yuk duha. Kayak Gus Isa adzan deui. Adzan non ieu taraweh. Ayo adzan wae urangnya. Adzan 5 kali ge batur anu pusingeun tuh kagandengan cenah majar teh. Ieu kumaha lamun tiap waktu sholat sunat ge diazanan. Teu sunat. Termasuk wa sholatul janazati, sholat janazah teu kedah adzan. Pernah ngadenge can salat jenazah di adanan encan boro-boro adan qomat ke encan ya paling sallu mautakum sallu la ilaha illallah. Idul Fitri Idul Adha teu adan nya teu adan. Kenapa? Teu sunat walaupun jamaah banyak. Idul Fitri Idul Adha ngelehkeun jumaahan malah banyak lagi. Jumaahan mah teu datang kabeh, Idul Fitri mah datang kabeh nya sanajan teu datang oge. Henteu teu nganggo naon? Teu nganggo azan, teu nganggo iqomah. Ya. Sallu salatan sunnatan Idul Fitri. Rahimakumullah gitu ya. Sallu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barulah salat. Nah, karena memang hukumnya azan untuk salat sunnah tidak disunatkan. Walau iktasara ala ahadihi malinah widhaiki waqtin fal adzanu aula bihi. Lamun waktu sempit salat mau didirikan, lamun teu didirikan harita keneh bakal habis waktu, maka pilih antara azan jeung qomat bade nu mana nu dipidamel, maka lebih baik memilih azan untuk berjamaah. Tapi kalau untuk sendiri lebih baik memilih iqomat. Nya salat lohor teu ke jam 3 kudeung deui asar. Adzan heula nya asar manten kena qomat weh. Ya. Tapi lamun banyakan berjamaah al adzan aula. Azan lebih istimewa daripada iqomah. Cekap masih banyak penjelasannya tapi waktunya sudah habis. Mudah-mudahan masih panjang umur, diberikan kesempatan untuk kembali ke thalabul ilmi. Anu saya nanti Gusti Allah, anu salah nyaeta kakurangan pribados sapunten saageng-ageng. Allahumma shalli ala sayyidina habibina syafiina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yaqufu hamdal hamidin hamdan yuafi ni'amahu yuqafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika falakal hamdu qabla ridha lakal hamdu ba'da ridha lakal hamdu hatta tarda. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin fil mala'il ila yaumiddin hatta tarisal ardu man 'alaiha wa anta khairul warithin. Allahumma inna nastahfizuka wa nastaudiuka imanana wa adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fika nafika wa amanika wa hifdika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa di'ainin wa dibagin wa dihasadin
wa min syarri kulli dhi syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah wa akhidna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah fil hal wal mal wal ma'al innaka antas sami'ud du'a wa sallallahu bi jalalika wa jamalika ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam warzuqna kamal mutaba'an al dhairan wa batinan ya rahman rahimin. Rabbi habli minas salihin rabbana ighfir lana dzunubana wal walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.